Aduh, ayo panen. Alhamdulillah rezeki mah jeung dahar mah. Nempo indung budak duh karunya babat beunangan ka kieu. Nempo indung budak Niswati risklang kaeng hideung kieu duh. Patut uing geus rowa. Tapi alhamdulillah rezeki mah ya we sakieu dahar mah. Sayang teuing hirup puas batu tuh segala aya mobil balatak imah mewah. Duh kumaha teh carana ah urang. Ieu oh heuh asa aya belah ditu euy kolot cenah pananyaan. Batur mah sarukses gitu. Pelajaran lah disampeurkeun ka ditu sugan di eta nu kawasa. Jenggot ieu kitu, itu mun sigana zaman atuh lah.